ngena hati bulan nembraken kamelang kalangkang moekan jalan oek mongkle tengah sarung kahayan lengit pangancikan diri bingung lembur pamatuhan ninggalkan alam wiwitan dugikeun ka makam. Abdi didamel alhamdulillah tos bade 10 tahun. Keluarga 4 pun anak. Incun tos 4. Ya abdi ngucapkeun alhamdulillah wa syukurillah tos dipasihan pada melan ku Bang Deddy. Dicepeng ku DLH Dinas Lingkungan Hidup. Alhamdulillah nuju kamari abdi tos nampi THR ti Kang Deddy anu jumlahna 2 juta. Nyata ku abdi alhamdulillah tos diangge mayar jatah. Sareng deui ngangge meser acuk pun anak.
sing di majengkeun deui, mudah-mudahan sing tiasa jantan gubernur abdi dukung Kang Dedi. Alhamdulillah aya perkawis gaji mah unggal sasi ge lancar teu aya hambatan nanaon. Purwakarta istimewa.